Nah, yuna para mitra budak lajengkeun para wargi teh karaos. Dinya bagian ke-12 ieu teh para wargi atuh carios nyambung judulna Kristi Tisan Iblis karangan Koswara. Anu mana tokoh-tokoh Sukmawati, Centringkeling, oge Bandara, Citra Sena sareng sajabina para mitra tangtos kagambar dina dongeng. Ari dongeng mah kada kumplit para mitra, guyonna kada aya nya para mitra, guyonna atuh cenah ieu tarungna kada aya para mitra sadaya. Atuh ieu bangsa naon teh? Ya kumplit teh itu para mitra sadaya. Tarungna aya oge pun kitu deui para mitra aneh anu aneh aing-aing aya jeung kitu. Nu aing-aing aya namina ge Kristi Tisan Iblis, iblis iblis kitu. Iblis-iblis kitu jeung kumaha ieu? Mangga keris para mitra Tisan Iblis kalangan Koswara. Dina dongeng judulna cenah anu judulna Kristi Tisan Iblis ayeuna bagian ke-12 para mitra Mang Jaga hatur kiduhun ulah kirang-kirang yang nabut dan dina kakirangan sakal patanana di channel YouTube Mang Jaga official Mang Jaga hatur kiduhun yang hapin bae ayeuna teh bagian ke-12 carios nyambung judulna Kristi Tisan Iblis karangan Koswara mangga nyangga. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Kristi Tisan Iblis. Ieu dongeng karangan Koswara ayeuna nincak bagian ke-12. Harita para mitra sadaya keur ngarobrol teh nyaeta Antawisna, nyaeta Jang Darta, oge Odet, Udi, Aki Tabri sareng sapara kancana. Sedengkeun nu ditanyakeun ku Ki Odet teh daya sanes urusan nyaeta nu geulis teh cenah kitu para wargi sadaya. Wangga urang teraskeun. Ih, kontrane geulis mah Kang malah mah asa leuwih geulis batan kaseuseuran wano jadi urang nu kasebat geulis. Sanes ngabon ke Nyititi terus terang we. Nen Sukmawati langkung gelis, langkung cahayaan batan Nyititi. Cek Jang Darta. Hutan Jang? Aduh, penasaran ya Akang Maya. Penasaran kumaha di Akang. Tului gen ngomong teh siya ulah siya potong-potong gitu odek. Cek Aki Tabri ngagenggerehkan kanu jadi anak. Hihi, si ganu bogohan gering mana madet. Pake jeng penasaran segala. Udi si ganu ngagegeikan kasobatna. Us, lain bogoh nganaksir uing mah. Kita ngakak ngerian ke uing ah. Ke, lantaran uing can tamat je ngomong teh ye. Kieu Jang Darta ye. Eta ujang basa kaditu ngajajapkeun Nen Titi. Nah hanya aya sir bogoh atau hante kaeta dukun warinya. Nyamun ngagugu nafsu mah memang aya tapi pan abdi gesa bogaduh kikindewan. Komo ayeuna beuki hoream we ngewa jeung ke lain mah. Utamana mah ku katelengesan jeung kakejemanana. Eta pangna Kang Odet naroskeun eta aya naon? Ah, henteu we teu naon mung pada syarana Kang mah. Nuhun-nuhun mun nya bogoheun. Aya aya nanya eta geuning cenah eta geuning minum cere nanya bapa. Si Odet tumanya ka Aki Tabri. Nya atuh Odet teu numat ka omah cia. Mane ulah bogoh lantaran najan geulis najan ngora kene. Eta teh ukur populasan, ukur tetenyohan. Nusanya nama geus kolot, leuwih kolot batan indungnya nih. Leuh. Kimbay nya ha. Atuh we uing mah mun bogoheun teh. Dadaran apan? Uing can boga jikan. Geus geulis coba sakti sugan we daekeun babalik pikir. Sugan we daekeun insyaf pan geus diserahkeun ku babatelin. Wah, sia ngomong teh ka mana-mana wae lai. Mun teu daekeun babalik pikir mun keukeuh manehna mung insyaf bari kumaha det? Cek Udi. Nya di podaran we itu mah lantaran sina hirup ge atuh jelema kitu macak bahaya ka jelema rea. Ngaku udah kutunya babari di paehan. Jelema mah hese komo ahli muhit bangsa siluman dedemat dedemit. Nya hese teh ku sorangan pan ieu mah dibantu ku Jang Darta jeung ku maneh di. Jadi kececet we pasti. Ish det. Hihi, oh nya wala. Alias koin.
pasti we isdet alias koit ngan mun gancang dipaehan lebar beureun ku kagelisanana lebar ku gumulengna awet ngora coba deuh mending kawin we kitu kumaha bapa doan teh. Wah teu dek teuing make jeung doa sagala rupa sia mun nya mane tulus kawin mane gerek diusir ku aing sia odet moal wae cinang ngajadog di aing deuleu. Gerejang Darta jeung Udi Seleserian sedeng si Odet kalah ngejajentul bangunu amak tur bingung ngadenge di patengahan rame kunu ngarobrol para wargi sadaya. Si Odet kalah ngejentul bangunu amak jeung bingung hatu harita di patengahan imah rame kunu ngobrol bari nyabit-nyabit perkara Nen Sukmawati Nini Esih kaluar gek diuki gireun Aki Tabri. Lu syare si Nyai ngeus tadi gengane tak kadengene ku omongan si Odet derengan teh bawa kasih dukun jahat jeung sasar pantara si Minarni. Nyaan maneh Odet? Nini Esih bonohok ka si Odet. Yuh, mun nyarek naon mah? Si Odet kalah malas neteup ka indungna. Mana naon maneh? Guru ingkati imah kami jeung ulah hayang papanggih jeung kami deuleuh. Aduh. Hayeuh mun itu ieu nya nya bapanya mah aduh. Kumangke we tu mah da papanggihna ge acan. Bua moal jual tepung terus ngamusuh ka uing. Dan nyahun uing anak bapa. Si Odet nemal bari jengkop kana gelas cai leguk nginum. Sagelas sekali nginum menigis kosong. Ngan lamutnya bogohin ka uingnya. Wayahnya wewe mak. Kudu satuju kudu doa. Merin nama nak itu gegis jodoh uing. Uing kawin ka urut pemajikan bapa. Tapi dah temenang merenya. Ya bogoh sia temenang. Lah. Masih ama ayah-ayah wae. Aku masih awe Sodet lah. Mangsa bodo aing mah mun sia mah teu beunang teu nurut mah moal karep sorangan. Aing mah moal rek pipiluan barina ge. Kawin mah anggura. Aku mah rek hees barina ge marang si Nyai. Leos Nini Esih ka kamar rada keuheul ka si Odet. Bari jeung bangkeunu segala rupa. Odet memang teu salah omongan indungnya nya teh euy. Ceuk Aki Tabri satutasna Nini Esih ningalkeun di patengahan. Si Odet gancang malih ka Aki Tabri bari pokna teh. Hubungan manu mana? Manu nyarek maneh ulah ngasaga wayah naksir awewe. Bace jeung uyah teu uyahan mika hayang ka bobotongan bapa. Leuheung mun jalma saleh, leuheung lamun jalma nu kandel ka imanana ka pangeran. Ieu mah jalma kitu patut mata ku bapa dibiceun ge. Jalma nganut ka setan siluman jeung ka iblis. Maneh jabat bawa dagongnya. Sedang iblis rajana setan jeul. Aya bade gong beakeun ku sorangan cik atuh sing nurut sia kana omongan kolot euy. Cik kita beringa geulendeng. Lain nyala rek nurut lah. Hampura we uing balah. Nya kitu teh we ieu mah. Ieu soal teh ceutarmi. Duh. Nah, buguhnya maotna teh ku keris iblis nu Nen Sukmawati nya. Kade ulah sangka-sangkana ieu bilih nyalahan. Omongan si Odet mengkol kana urusan maotna nyitarmi. Lanceuk manehanana. Ari nyangka sagemlengna mah henteu. Memang anjeungan bae euy nu nilih kana kaayaan layon jeung lamun seung ngadenge beja ti nyiina. Cenah dina dada Nyi Tarmi nancep hiji keris. Bari nyiina apal kana kaayaan eta keris yen keris Nen Sukmawati alias si Minarni. Nyatang tu manehna teh nu boga dosa. Batur mah eueuh nu boga pakarang saperti kitu, eueuh nu bogaeun pakarang nu bisa kumalayang sorangan. Bisa milampah naon wae tanpa kudu aya nu ngagunakeun. Ieu mah apan pakarang ajaib. Najan jauh ti dunungan tapi manehna bisa milampah pagawean, nuluyu jeung kaayaan katut panitah nu jadi dunungan. Najan ti kaangangan. Kumaha ka arti Odet? Puguh we ka arti mah jadi atumun kitu mah. Kacida perlu nampikeun uing ngayakeun balitungan jeung eta jalma teh jahat teh. Digoreng-goreng teh uin apan adina Ceu Tarmi nya sawajibna ngayakeun balitungan jeung manehna malah najan kudu nepi ka maehan ge sigana eueuh halanganna keur si Odet mah narte ki bapa Odet geus sia maneh nyebut teh olah sia nu bener geus we rek nyebut naon maneh ka aing japa nyebut bapa make jeung nyebut aki sagala sok rupa-rupa sia mah atuh barina oge. Aduh nyalah ngarasa kagok we lah ngarasa rua jeung Jang Darta jeung Jang Udi rek nyebut aki gitu kumaha ki bener teh omongan iwing jeung ieu jeung barusan diomongkan beuh edah sia mah ni asa ka beuki pabeulit sia ngomong teh lah jeung mamalayuan sagala ngarasa gaya jeung ki Udi nyelengkeun kana kitu na deuleuy ki
Odet yuh, memang lamun ngagugu hawa nafsu, urang hayang gagancangan ngayakin balitungan. Utang pati bayar pati, utang uyah bayar uyah, tapi oman. Urang ulah syarwana, ulah rek ngalajur nafsu ngumar amar adet. Syakumah amek jeng keheul ka manehna, urang ulah wakan nyentinakan nepi ka mateni. Lantaran eta pagawean pohara gorengna euy. Jadi heulakeun mah hiji ajakan ka dirina ngajak sangkan manehna mulang kana jalan nu lempeng tur bener. Mulang kana jalan nu dipiri dokumantenna ku Allah Subhanahu wa taala. Nya kajaba lamun ku cara kitu teu ngagugu keneh. Nya taya halanganna ngagunakeun ku cara lian. Kitu ge lamun nya geus ngaleuwihan tina aturan euy. Lantaran nanyeurkeun bebeneran ngabasmi kabatilan eta kewajiban urang. Mun teu kitu atuh meureun ge teh aya deui korban nu liana, baris namahan deui korban nu sejena de. Ngan nanya ari tuluy kawin jeung manehna mah upamana, kami mah teu ngidinan de. Teu teu ngidinan beda-beda we manehna geulis murnya. Ih, lain rek nyarek maneh kawin ka nu geulis. Palabah dinyana mah kami teh baris atoh seung saupama anak kami nu goreng patut. Bari caketreuk hideung siga areng caranya neh payu kanu geulis. Ngan dihindeun teu maneh teh pop manehna teh popotongan bapa, siasat indung terenya neh. Bari laku lampana teu ceureug teluyu jeung anu dilaksanakeun ku urang. Tadi ge disebutkeun ku bapa muhit bangsa lelembat lemut dedemat dedemit. Tah kitu teu teu satuju bapa mah. Lamun maneh rek kawin ka manehna teh hunyalah kahartiba lah. Pokona mah Kang Odet, mun urang yang hareupan eta jalma di barengan ku Bogos sigana bakal hasil. Obatan hasil kalabalah cilaka. Nu matak sieuhkeun cing ras jauh, rasa Bogoh jeung resep. Bisi urang kajiret, mangkaning jalma pantar Nen Sukmawati luhur ilmu panemuna. Matak bahaya mun urang nepi ka kelembuh dina sagara asmara. Kitu Kang sama abdi mah. Cik Jang Jarta merepepeling kasih Odet. Hihi nuhun jang lah. Nuhun ya Kang tos di pepeling ku jang. Semoga kolot jeung dulur daripada mupacahan kieu mah. Regreg dewek teh lah. Ngarasa atoh jeung bungah oge si Odet. Pedah manehna pada mapatahan pada mepelingan. Jeung bungah lantaran karasa kumaha nyaahna nu jadi bapa jeung kumaha melang, melangna Jang Darta. Nganajan kitu tetep dina tungtung hate si Odet bet aya hiji harepan. Aya hiji kahayang nu ajol-ajolan hayang kaluar. Demi kahontal hiji kapanasaran, tetep manehna ngarasa panasaran mun teu bisa ngait atina model hatena Nden Sukmawati nu kabejakeun geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Para wargi kaum dangu, harita gebli-gebli kaburuan imah kadenge aya nu leumpang ngagebli. Dina kaayaan keur simpe mangsa peuting cara ayeuna, geblina suku nu leumpang ge atra tetelanaker. Kadengena teh nu aya di jero ngadak-ngadak jempe ngaroblorna eureun ngarobrolna ceuli kabehanana rancung ngadedengekeun sora geblingna anu leumpangna di luar. Sok bisi anu datang saha nu nyaho jalma jahat rek milampah pagawean teu eucreug tapi teu kungsi lilat di harita nu leumpang eureun sigana mah geus tepi kana teras imah malah keketrok kana panto tepas. Tuluy pupuntenan harita teh Jang Darta jeung Aki Tabri. Harita turuh mameting harulang. Punten, punten, Jang Darta, kita beri rayak itu, punten. Aya, aki mah. Saha eta, aki tabri jeung Jang Darta ngagebegi jeung panasaran. Kuaena sora di luar teh make nanyakeun ngaran aki tabri jeung Jang Darta sagala. Jang Darta rada apal kana sorana. Ngan manehna teu bisa sologoto, nanyakeun atawa mere kacinekan lantaran sok bisi anu jahat niron-niron omongan jalma nu dipikawano ku manehna. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso ngaso. Nu di luar harita nyarita deui. Jang, Jang Darta. Ieu mang kohir tiga wiru. Bade nepangan Ujang sareng Aki. Nu di luar ngabejakeun ngaranjeung padumuka. Atuna di tengah imah ngarasa tenang hate. Teu gegebegan cara cikene. Si Odet hideung nangtung terus mukakeun panto. Sup mangkohir asup. Katara napas ngahegak jeung kesang ngoprot. Hideung si Odet ka dapur nyokot wadah cai.
Dari caina mah aya dina teko didinya, sok dituna hareupeun sema. Cureun dicician sabada disumangakeun ku si Odet. Jeung ku Aki Tabri kop gelas diangkat leguk-leguk nginum, meni bangun anu nimateuna keur para wargi sadaya. Atuh geus kitu mah para wargi sadaya. Atuh mangkaning cai haneut keneh, jaba cai enteh na geleko. Sabada mangkohir nu na gelas kosong, pok Aki Tabri tumanya. Ngaja ka dieu Jang Kohir? Mohon bapa nami teu abdi teh kepada suka heula sunangin subung nya teu taros cenah menuju di dieu. Teras dibujeng ka dieu. Leres cenah tarmi parus pupus. Bener pisan Jang Kohir. Tapi kana patokan nya we mana kitu ge meureun. Aya naon mang bangun rusuhan geuning wengi-wengi nyalira? Coba bisa urkeun aya naon atuh reueus abdi mah? Ceuk Jang Darta. Oh, nyabari leureuh sok bejakeun ka dinya ulah asa-asa Jang Kohir. Cici kaya naon ieu teh meureun? Mun eueuh kaperluan mah mustahil peuting-peuting Jang Kohir nyusul Jang Darta jeung Aki. Jang Darta jeung Aki Tabri tumanya dariana keur katatamuna. Kentenan wae ka priyogiana mah Aki, maksud teh sejang ngabartoskeun ka Jang Darta sakentenan ka Aki. Bireh ayeuna Kang Suhadma, kumaha Pak Suhadma teh? Sok gancang caritakeun. Ya kunaon Mang Suhadma teh? Mang Kohir? Gancang para mitra Jang Darta megat kalimah bari mencerong ka Mang Kohir panasaran. Kang Suhadma parantos ngantunkeun, parantos pupus. Pupus? Nya Jang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak. Kunaon bapak bet pupus di adun. Jang Darta nungkupan beungeut kudua dampalengeun bari semeguk ceuri. Nuliana kasup Aki Tabri para wargi sadaya jeung si Odet oge Udi malah Nini Esih genorojo kaluar lain deui ngagebegna meunang beja kitu atuh kontan harita sarerea ngucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun malahan Nyi Anah ge anu keur sare ngagak kagareuwahkeun ilung ngariung di dinya sanggeus bieu kaluar ti kamarna manehna ngaruk bari ngumar cipanon ngadenge beja maotna Mang Suhadma. Jadi ras inget ka indungna nuki warigeus mulih ka kalangengan. Kukituna mugi Jang Darta kersa ka ditu heula watos cocoh. Jadi nu ngarencangan cun. Mangamang. Ret Jang Darta ka Aki Tabri pok neki wayahna dikantun heula ku abdi. Eunini kalih nyina wayahna nya dikantun heula margi bade ka gawiru heula. Nya nama tu Jang ka ditu gancang. Oh hayu Jang jeung Aki eunini. Wayah nanya jaga si Nyai di dia. Odet, Udi, ulah sarare teuing euy. Lantaran Aki reka gawiru ngalayad anu di ditu. Nyarengan Jang Darta, kade marane dua anu ulah sarare euy, Odet. Udi, bisi ngaya naon-naonnya. Geulah Ki, sing percaya we ka uing. Jang Darta mangatulah bade mulih mah ka gawiru. Keun di dieu mah aya Akang lah, jeung Jang Udi. Cek si Odet ngajurung laku ka Jang Darta. Mang Kohir leres, Mang Suhadma pupus, Mang. Leres pisan Nyai. Kunaon mang, apan kamari mah angkat ka bumi ka ieu pada suka. Basa abdi ka ditu pan abdi tepang sareng anjeuna. Katingalina kaayaan jag-jag sehat. Nanging ayeuna maot. Heran abdi mah Mang Kohir. Kunaon maotna Mang Suhadma teh? Ramana Nyi Titi teh? Samemeh Mang Kohir ngajawab kana pananya ti Nyi Ana. Manehna rumeng hapeula rada panjang. Kawas nu seungah jeng rumahuh katara beungeut na bangun nunguyung ngemuka susah jeng kabingung tapi lila-lila mate burung Mang Kohir ngajawab Nyai memang leres Mang Suhadma teh ayeuna nuju sehat teu aya damang naon-naon teu matosna mah teu damang tu ari sanes emutan mah nu manteng emut ka sijenat nanging da jang lar pan waktos kamari tiasa nyarengan Jang Darta ka bumi Aki dipada suka. Nalika ditepangkeun sareng Nyai oge malihan tadi sonten ge ngobrol lami sareng Mang dan anjeunna mah nganyang karorompok satutas mulih ti masjid teh sabada kirang langkung sajam ngobrol di imah Mang anjeunna mulih saurna teh tos tunduh naing arina meh batay nu kaketro kana panto barang diteang biocoh nyusulan Mang di piwarang kabumina barang dongkap kabumi Mang teh nya kasampak Mang Suhadma parantos janten layon. Bari salirana guyang getih seueur naker itaroskeun ka biocoh kunaon-kunaonna cenah ku keris iblis keris nu basa ieu kumalayang di leuweung
Pangna tiasa nyebatkeun kitu teh pedah satu acana Mang Suhan mah kantos gogorowokan. Ngusir eta keris nu datang dadak datang ka lebet bumi. Aingna jan diusir malihan mah tos bebacaan sagala rupi ge. Eta keris terasa ngamangsa ka Mang Suhan mah. Nu beles kana patuanganna kitu nyai. Para wargi sadaya, ngaso heula. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu, rengse harita, atuh emang kohir ngadongengkeun waya patula patali. Jeung kaayaan di lembur teh para wargi sadaya tentang Mang Suhan mah anu memang nasibna kudu nepi ka harita hidup di alam dunya jang darta lain deui nafsuna. Manehna nepi ka geuneuk dir beusi atah beuleum katingalinana beungeutna teh. Malah mah ambek ku ayana eta keris titisan iblis nu geus ngamangsa dirina Mang Suhan mah alias nu jadi bapana. Terus Mang Kohir nyarita deui. Saur bihoco teh sabadana ngamangsa ka Mang Suhan mah teh belesat ngabelesat ka lalangit kamar. Tuluy kaliwul kaluar dituturkeun nyawarna angin puara ageungna. Tug nepi ka ngilesna teh dipapag ku cungungna sora anjing babaung ti kidul. Tah kitu jam oge nyanyi. Aki sareng nini kajadian di ditu teh kajendan nu parantos tumiba ka Mang Suhan mah. Mang Kohir mungkas omonganna. Yu ayeuna mah urang ka ditu Jang Darta. Mohon mangaki ayeuna bade. Sabada papatah sakali deui ka nini Esih ka Nyi Anina. Ka Si Odet jeung ka Udi terus Aki Tabri jeung Jang Darta kaluar ti jero wangunan imah. Ningalkeun lembur panyinangan lumampah ka kidulkeun marengan Mang Kohir ngajugjug ka lembur gawiru. Datang ka imah Mang Suhan mah ka sampak layon geus dirurub ku samping kebat di tengah imah. Atuh biocoh cerik gagauran di kamar pada ngagugulung ku kaum ibu warga lembur Cigawiru jeung di antaranana aya urang Cihanyir ngupah ngapeh ka biocoh sang Kanjang lar ulah loba pikiran ulah loba nu dipika inget. Tapi danya kitu atuh pohara sedih pohara nalangsana ku kajadian nu tumiba ayeuna. Biocoh hesena kerek ngerepehna manehna terus gagauran cerik bari nyamat-nyamat ngaran salakina nu kiwari geus ngababatang karibanusan. Roh nages kumalayang ningalkeun kurungan. Basa Jang Darta datang terus nyamperkeun ka biocoh gabrug biocoh ngagabrug kana ja ka Jang Darta gaur ceurik bari midang dambang nu kanyanyerian naker. Ujang, kumaha wayari emak tu ieu teh anaking anak geus eueuh ayeuna. Nu jadi salaki teh ningalkeun tulungan emak teh ujang tulungan. Mak mugi sing sabar emak. Ukur sakitu Jang Darta kuat ngomongna. Tetela para mitra sadaya maneh nage ngangres jengenes. Pantes lamun panona ramisak menijuu. Sedengkeun para wargi sadaya, atuh biocoh teh calon pimitohain manehanana. Lantarana biocoh teh inungna nyititi. Nyeta anu ayeuna memang ditinggalkeun mawatku salakina nu katelah Mang Suhan. Di tengah imah Aki Tabri jeung Pak RT UH katut Mang Kohir. Tatangan uliana geus ngemitan layon terus nyangirah ngaler. Bari sarerea milu bela sungkawa milu nalangsa ku ayeuna musibah nu karanapan ka Mang Suhan mah. Kumaotna dadak-dadakan. Kacaturkeun pihak sejen, harita di kamar khusus Nen Sukmawati. Atuh para mitra di gedong pulas hejo di puncak pasir Samoja. Nen Sukmawati keur disinghareupan ku Ki Burak jeung saurang wanoja geulis. Si horeng eta wanoja geulis taya lian Nyimas Centring Keling nikiwari ngawujud manusia biasa. Eta teh sabenerna mah para mitra sadaya mangrupa siluman. Kaayaan di sabudeureun eta gedong pohara jempling ari lain sora jangkrik jeung gaang mah nu kadenge. Sora jalma mah taya nu kadenge kawuwuhan nu ngeusian eta imah gedong. Nyi Wiwi jeung Nuliana nu matuh di sakamarna masing-masing geus sarare nganyang ka alam impian. Lintang Tinden Sukmawati jeung Ki Burak tacan sare harita keur nyang hareupan Nyimas Centring Keling nu kakara datang ngadeuheus ka hareupeun nu jadi dunungan. Nen Sukmawati nyarita sanggeus bieu manehna ngasupkeun keris titisan iblis kana sarang kana bari terus dicecekel. Centring Keling, abdi sun Nen.
Tema Nyimas centring keling dipungkas ku ngahihi seuri. Najan wujud geulis siga wanoja umur belasan tahun. Ari ngadenge sora kitu mata kukurayun. Komo keur ngahihi seuri mata keung naker. Untu meni reges katingali. Jaba paramitra sihungna leuwih panjang. Tapi teu kitu keur dirina Den Sukmawati katot kiburak teu ieu ngarasa sieun jeung keung. Kuring ngucapkeun syukur jeung ngarasa bagja ku ayana Anika geus meunang dipercaya. Geus bisa manggihan Nyi Inah nu kiwari matuh deui di imahna. Kalayan ku bantuan Kristi titah iblis nu dibawa ku Anika, Anika geus rengse ngalaksanakeun pancen ti kuring. Anika geus bisa ngalah nyawa indungna Si Inah jeung bapana Si Titi. Kuring ngerasa sugema, moga-moga Anika salawasna daek biluk jeung kuring, daek ngabantu kana sakabeh karep jeung pamaksudan kuring. Centringnya katara paroman Den Sukmawati biar marahmai ngagambarkeun anu meunang ka sugemaan hate. Sakeudeung Ki Burak gawenangan diuk we gigireun Nyimas Centring Keling, ngabandungan obrolan dununganana jeung Nyimas Centring Keling. Manehna ge bungah jeung sugema ku ayana. Sakur pamaksudan Sukmawati ku jalan ngagunakeun keris titisan iblis jeung ngagunakeun kasakten Nyimas Centring Keling, salawasna ngadatangkeun hasil nu nyucekil, hasil anu mucekil, hasil nu nyugemakeun. Gawena mah atuh para mitra sadaya, gawena ngan nya kitu teh awe. Manehna mangut ku ayana ngabandungan obrolan dunungan mang saharita. Mutung-mutan geus warawargi siga nu ngarti padahal nunutan. Nya dan diju ceramah atur jeung ngobrol para wargi sadaya. Atuh siga nu wewe ngarti cenah. Unggut-unggutan deh padahal mah eta teh tunuh. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso ngaso. Si Centring Keling harita bunga naker para wargi sabada dipuji kunu jadi dunungan anak. Kuring teh atuh nen. Taraya pamaksa dan gagal atuh tibang tinempokeun ti luhur suhunan we. Keris ku kuring dititah ngamangsa Si Tarmi. Hasil we. Atuh bieu pan. Atuh lungsur langsar keris sakti teh dititah nu beles beuteung Si Suhadma. Nepi ka tungtungna Si Suhadma kojor jor jor jor. Dalam menang idin ti nen masih ya inah gerek di kojoran ku kuring teh. Ngan geuning basa kamari ieu kuring ka dieu. Cek nen ulah Si Inah mah ulah di kojoran. Kapangih ku geus kapangih nage ku nen ulah deui di paehan. Atuh nen mah sok teu puguh cing atuh ayeuna kuring meunta pamangih ti saudara nen teh. Nah Si Inah padahal tontong. Montong Centring Keling najannya dina mangsa beuti heula. Kuring nita kamaneh teh mun manggihan Si Inah supaya langsung di podaran tapi ayeuna ulah. Kami tetep dina pamadegan kamari ieu yen Si Inah geus montong di podaran. Ku geus kapangih nage sanggeus manehna saminggu leungit kuring ngarasa bunga. Aipangna ulah di podaran teh kumaha, Nen? Nyimas Centring Keling ngarasa panasaran. Lantaran dina kamari ieu kuring kadatangan ku Mbah Cakrasena. Lanceuk Anika cenah mah Nyi Inah teh najan kumaha ulah di ala nyawana? Ulah di ala nyawana? Bener. Narek dikumahakeun cenah ku Si Kakang Cakrasena teh? Nyimas Centring Keling terus nanyakeun ka jurung ku kapanasaran hate. Kalayan tenang Den Sukmawati pok nemalan. Lantaran rek dikawin cenah ku anjeunna nya kitu deui Nyi Titi. Geus kapangih ulah wae ka di ala nyawana. Kudu disebakeun ka ditu rek dijeun pamajikan anjeunna anu ka 70. Meni eueuh kaseubeuhan Si Kakang. Dasar jelema rampus pamajikan 70. Aduh. Jeung sarakah we make hayang katambahan di ku bangsa manungsa sagala. Boga pamajikan teh. Di alam jin geus sakitu meni. Aduh. Mayakna pamajikan Si Kakang mah di ditu di dieu. Cik paribasana unggal juru, unggal pengkolan, ayah. Itu nanaon ketang lah, idaikun mah. Nah, itu lamun diganggu, ulah dihereyan kukuring, meren itu nanaonnya, nenya. Itu nanaon, malah nusajena ge, kasub Si Tabri jeng Si Darta. Itu nanaon, ngan ulah waka, ayah nu dipaehan. Kena sakit wala cukup. Ngalanya wama kajabak mun, ke. Awa kami gisleleh selang layesen, kakara Andika. Baris dititah ngalanya wajal mah. Pokona utama nama budak parawan atau jajaka pikeun diuyup keutihna ka hartin teu ka hartos nen lah pokona mah eta soal neangan Si Titi kumaha tetep ku Andika kudu dilaksanakeun tapi samemehna Si Darta sina ka dieu ska dieu Andika ulah wakan neangan Si Titi samemeh Si Darta ka dieu mah
can waktu na ayeuna keun moal awak ka mana-mana. Kajaba mun geus balik ka lemburna didinya si Titi kudu dibawa ka dieu. Nen Sukmawati alias Minarni harita teh nerangkeun sakura rancang manehna nu geus disusun rapih naker dina uteukna. Waktosna seep.